Sugan we alus panenna kudu disebor kita. Kolot acan itu nya. Orang kan juga teh masih berapa tahun? Ah, berapa teuing, kumaha deui. Yang penting mah bukan kebagian 50% malah. Pan si bos. Bos engko anake jelema pelit, ya sugan we teu pelit ieu mah. Tentang buruk teh gitu. Hirup di kampung ngaranna teh. Tanggeus keur panen cek teh. Beres kitu nya aing teh mah keur dititah jadi mandor sapoe-poena tah di Ajik. Ngan dibuhan udud sabatang dia. Nikmat tapi dah. Cek si kucluk euy. Cek ulinan ku aing lah. Pandat ina di dieu caina. Kadeuleu mah teh si kucluk euy. Cirina teh make belangkon hideung beureum warna-warni kitu jiga beungeutna belang anjing. Nanti Belandi. Yang mana eueuh. Oh iya enggak. Bang ulinan si kucluk. Wah, iya. Coba lah aing nyampe lah. Nah, cai itu iya tuh datang-datang acan ka tengah-tengah. Banget. Ah, alek ieu mah. Kayak teren. Cai bet. Hah? Cing mending ka ditu kitu. Oh, ah, aing mah. Wah. Ribet kieu kieu teuing mah. Tong yang cai heula. Betereh nya ngagolontor leutik kitu tadi mah gede rasaan teh. Ah. Yang heula. Oh, iya paingan ge pegawaian saya lalampahan pasti ada kita jelema. Goblok jelema teh. Goblok goblok teuing ieu jelema. Oh, runtah ieu segala hantu. Bong jelema sana wae ieu. Ih, cenah sadu dilelepan. Aing tuh dijelekeun. Kan mulai nu mendet deui lalapan jelema kitu nyaho saha gitu. Pegawai saeutik deui teh teh di mana jelema teh? Oh, tadi tadi nempo ka dieu ih, da buta meureun si asli eta mah buta geus lah dieu. Tunggu lagi teh santai. Oh, asukan lain jelema aing mah. Lalampaan maneh teh balik ieu pagawean teh. Ada lagi tuh. Aduh lo aing dibukakeun kitu tah. Paingan. Sia mah da gawe tah kacamata teu baleg. Teu nyahoeun. Naon? Kieu kieu ge. Eh, ganteng. Tadi ge buta we teh kadeuleu-deuleu. Aing yang di dieu. Asukan teh tangka da hideung. Anggeus acan itu mah teh. Saeutik deui. Bisa kumaha deui? Eh, kasih deui. Sacunting deui paling oge aduh. Heuh atuh burukan kana geus ieu mah wang ngopi urang. Ka mana? Nya ka warung aku ka jamban. Mending boga duit maneh. Aya gampang ya. Bekalan sih bos. Heh. Bos percit gitu ngemekelan ngawaduk. Ih, si Alif bakal gede dua. Embung sing diomongkeun unggus-unggus ge lah. Nya sabaraha? Sabaraha? 2000. Mai ka naon? Teuing naon. Nya geus age nganjuk heula di ditu tuh di warung. Nah, ayo atuh. Ingat anggeuskeun. Tanggeus ieu mah sampe saya gede kita. Heeh, ngumpul. Kuat sudah ya saprut sia mah. Hayu udah angkat. Aman ya di dinya. Tunjuk teuing. Oke salah. Turun turun. Oke salah. Turun. Aing hayang di eta. Anjing. Lalampaan maneh mah angger wae kos kitu. Ngajongkeun we ka aing. Berat. Berat-berat. Nya popolakan aing tuh goreng wae kana ka maneh. Alhamdulillah pakai teh sae. Sae nama sae. Karena jakal murah. Oh, murah. Nah, murah, undangan raja. Ceder. Udah tuh heula. Pusing kalau huluna teh. Halo. Peder ya. Dicucu heula dicucu. Sudah ada tiis hulu, tinggal gula. Ampun. Bisa ngojay mah jaka tuh bisa ngojay, hayang ngojay gitu. Gambaran jiga si Uwa tapi transparan kieu teka ciri-ciri beungeutna teka ciri naon ngan pake sarung jeung kopiah gitu. Nah, heula. Woi. Saya tak. Aya nu Noel atuh. Saha? Woi, saha woi? Tong ngareuwas teh. Kiki ge boga penyakit jantungan kayak jantung ngacleng kumaha. Penting saya tak jelema nya. Eta geus ini Noelnya. Tah cida-cida teh nyakseni nya. Gila-gila teuing. Saha euy? Toel-toel wae ka kolot pamali. Oh, saya. Aduh. Saya. Aduh. Aduh, aduh, Pak. Ieu bisi teh kecebur. Geus. Ah, geus, geus. Masuk. Ah. Halo. Kali deui, Mak. Sorry, Pak, sorry. Kenapa nih teh tiap tempat bengong ini dia? Ngalamun. Ngalamun. Heeh, ngalamun. Yang nyalus di ceprak. Nya. Dijual sabaraha ya ayeuna? Ah, can dijual. Can dijual. Oh, murah. Oh, iya barasanya mah hampura ya, hampura ya kami ya, hampura. Iya, bos dewa bisa garing. Oh, bisa garing. Kan ulah kitu, kaget. Jang naon dia ya balong, Wak. Laukan. Oh, wah. Aya eta. Nah, eta mah. Buyur. Eta mah lain buyur. Keur coba-coba ternak buyur sugan payu. Wah, di mana teuing buyur dijualan moal aya wa. Ayeuna mah usumna nu kieu ieu wah, keur halus hargana mah. Ya hargana di bawah standar. Di handap. 1000 ka handap. 5 juta. 5 juta, 5 juta. Bating, bating. 5 juta itu 5 juta. Ya 5 juta nya, sugan. Nya cek anu boga nama nu uing ya teh, cek nu boga nama. Anehna wa, keur naon di dieu ieu? Keur ngalamun. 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 Ngalamun jang naon deui eta. Sugan, sugan bae ngalaman. Sugan bae ngalaman, ngalamun. Ieu ieu geus alus kieu pepelakannya kumaha deui. Sugan engke, sugan naik kan diingkeun heula. Kayak hargana naik, jelegur, goat, jual. Gitu. Tapi jelegurna lamun gede kumaha ieu? Jelegur gede. Nya duit onam teh gede da kabeh ge sakitu saukuran. Saukuran. Si teh nu andelan gitu jadi manjang. Moal. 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 Bisa rek goyang moal. Goyang. Goyang teh ayeuna balik wah. Oh, eta mah goyang mah jang dina. Teu ngarti. Kudu baheulana urut koboi dangdut jadi sok radana heeh sok kitu-kitu. Cek atuh urang hayang nempoan heula wa ieu kolna euy. Hah? Urang can pernah nempoan kolna. Jung. Hah? Jung uing di dieu nagog. Tapi udah capek itu mah. Ah, nempoan lah gitu. Yang geus ke dieu ka tempo. Kena langsung baliknya. Balik. Hah? Goyang. Gitu deh. Iya nanti lah ini dikeceburkeun euy kudu. Nah. Geus asup, cong nempo lah ka ditu. Ge. Ge. Sakieu mah ieu aya 5 hektar itu mah. Moal. Hah? Moal 5 hektar mah. Ih laku. Moal. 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 Hah? Ya ya. Jerukan itu. Jeruk. Yang jeruk nu batur, batur, batur teu kenging. Teu kenging. Nyanjung. Yos ke lamun aya anu nyarekan tau yos da ngalagi nu kolotna. Iya. Gampang jeung ditu. Eta mana? Kemana? Eta ningali lah ka ditu. Anu ngajak goyang gitu teh. Ya, paling pas saya langsung ka ditu. Oh. Langsung OTW. OTW mah ya kudu virus ku batur. Masih. Tadi gampang gitu. Weh, warung euy. Coba aing ka warung mah euy. Punten. Mang. Kopi sagalon. Di kelas bang di dieu. Bisa. Lah. Edi. Teh jika anak soleh mah kieu. Euy, kusaha ieu euy. Kan kan anjir. Nah, anjing panas euy. Saha ieu nya? Aing can mesen oge ieu kopi geus aya disuguhan saha ieu nya. Ah, jadi paling minum lah. Aduh, anjir, nah euy. Huh. Madap pokona mah euy asli. Ah. Ini ngomong-ngomong barudak si kucing si kucuk kemana ya? Mana ngopi nak? Heh, gimana? Tong jauh-jauh ieu dikirim ge. Gimana? Mana? Ada lo. Tuh, poek. Buka goblok. Oh, heeh, si jangkung. Telepon. Lain warung. Si jangkung warung oh. Mah. Oh, si jangkung lu. Udah. Udah buta meureun. Ngawa kayak itu ngopi. Ngopi siap. Woi. Karena manekung. Kira ieu saha ieu aing ka apa euy? Anjing mata pohoon. Jeung mata belekan gitu teh. Mending belekan, make doa sade kieu. Aduh. Teh si kucluk jeung si kucrit. Eh, ka mana wae? Teh. Tidak, ka mana wae kitu. Ka mana wae mah. Heeh. Ayo wae aing. Nah, nah, ngajak kopi lain. Heeh. Heuh, mana kopina? Tamal batur. Anjing. Saya kopi ya. Naon tadi? Kopi nu saya. Naon itu? Aing tadi pesen dia teh. Ih, goblok saya dari si ieu. Mana ududna? Aya kopi udud. Suka bising aya keajaiban yo. Kayak aing nya. Oh, aing ge, cerit. Sok. Aing mah rezeki anak soleh. Udud naon eta arana? Si ududna eta. Udud rom masukan. Kekek wae baca lacluk, cerit. Kenonnya. Ada lo aing mah euy. Masuk. Garung, bau, bau, seper, pelan. Asal buta meureun. Di ku aing baca lah. Eta naon? Eh, jarum super mil. Ah, belagung mending aing lelebok. Ah. Mil. Oh, em Mang Kamil. Mang Kamil anjing. Jarum super mil ya, Rin. Mil. Sudah aing udud anjing. Goblok itu korek nak. Blok nah. Teh rezeki anak soleh cenah cerit. Lain ada rezeki anak soleh. Anak salah nya. Oh, dah masalah wae. Rezeki anak salah. Nyong adi regot bae. Tadi katanya regot bae tadi. Kata kemana? Heeh, be. Oi, aing pesen. Ayo kopi, oi, sagalon. Kopi sagalon gitu ini eueuh belum. Menurut tanah aing sagalon. Heeh. Yang udut maneh. Udah lumayan sakit masuk aduh. Ayo udah deh. Yang manggih euy. Weh, masih banyak, mantap. Mana mana? Nyaho si anjing mah. Manggih di warung. Maling sugan maneh mah. Maling di warung lain maling. Manggih. Lain manggih, di maling gitu mah. Manggih. Oh, dieu kadinya. Hah? Anu bukan kan dia tadi teh. Oh, nya. Bukan ada eueuh nya geus cok bae tuh. Sekali lah, cing dieu kurang ngopi enak mah. Tapi kopinya ternyata datangnya. Kuda eueuh nu bukan aing, nu dagang mah ge. Bukanya. Dulu ya. Sok, bayaran kopi. Anjing. Si eta jelema si edan merek mah. Kumaha ieu jelema? Bapak bayaran atuh.